A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Afaman ya'lamu annama unzila ilaika mir rabbikal haqqu kaman huwa a'ma. Innama yatazakkaru ulul albab alladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanqusunal misaq walladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala wa yahsauna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Walladzina sabaru batigaa wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bi al-hasanatis sayyi'ah ulaika lahum uqbad dar jannatu adani yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum fani'ma uqbad dar. Artinya, maka apakah orang yang mengetahui bahwa apa yang diturunkan Tuhan kepadamu adalah kebenaran, sama dengan orang yang buta. Hanya orang berakal yang dapat mengambil pelajaran, yaitu orang yang memenuhi janji Allah dan tidak melanggar perjanjian, dan orang-orang yang menghubungkan apa yang diperintahkan Allah agar dihubungkan, dan mereka takut kepada Tuhannya dan takut kepada hisab yang buruk, dan orang yang sabar karena mengharap keridhaan Tuhan melaksanakan sholat dan menginfakkan sebagian rezeki yang kami berikan kepada mereka secara sembunyi atau terang-terangan, serta menolak kejahatan itu dengan kebaikan. Orang itulah yang mendapatkan tempat kesudahan yang baik, yaitu surga-surga Aden. Mereka masuk ke dalam bersama dengan orang yang soleh dan nenek moyangnya, pasangan-pasangannya, dan anak cucunya. Sedang para malaikat ke tempat-tempat mereka dari semua pintu sambil mengucapkan, selamat sejahtera atasmu karena kesabaranmu. Maka alangkah nikmatnya tempat kesudahan itu. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ya wala rasula ba'dah. Puji syukur milik Allah. Bapak Ibu yang Allah muliakan, alhamdulillah tanggal sabaraha ayeuna Bu? 5 Rajab 1446 Hijriah, bertepatan dengan 5 Januari tahun baru 2025. Biasanya 2025 atau tiap tahun baru suka ada mimpi-mimpi baru. Laras Bu? Bahkan kita diajarin setiap tahun sok bermimpilah karena mimpi itu gratis. Ibu setuju tidak? Saya tidak setuju. Bahkan capek, saya sudah tidak mau bermimpi lagi.
Kalau kata para motivator, belajarlah bermimpi. Saya tidak setuju karena bermimpi tidak perlu belajar. Bermimpilah setinggi langit, nggak usah Bu, karena kerngimpi mah abdi pernah jadi Superman. Islam tidak mengajarkan kita bermimpi. Apalagi ada lagu mimpi adalah kunci Laskar Pelangi. Bu, mimpi mah ada angan-angan, hayalan. Islam tidak boleh mengajarkan berhayal. Termasuk satu, mimpi itu artinya berangan-angan berhayal. Yang kedua, mimpi mah apa yang dilihat di saat tidur. Perlu belajar tidak Bu? Tidak. Itulah yang saya tidak setuju dengan kata-kata para motivator. Jadi kalau kita gimana Bu? Islam mengajarkan kita ar-roja, berharap. Setiap tahun kita terus tidak pernah putus berharap kepada Allah. Apakah harapan pasti jadi kenyataan? Belum tentu. Pandi dia ujianana. Makanya guru kami dulu mengajari kami begini. Ini agak lain memang. Setiap hari pergantian tahun sok aya nu kalimat begini, jadikan esok lebih baik dari hari kemarin hari ini. Kalau saya nggak setuju, jadikan hari ini lebih baik daripada hari esok. Nah ngahulang. Nah, contoh naik angkot Bu, tik sarengit kieu. Duh, tareh beres ieu mah jigana Bu. Aduh Gus, najongan pangambung ya. Kieu Bu, sekarang bayar, besok gratis. Isukna naik deui kana angkot, maca eta deui, kumaha Bu? Sekarang bayar, besok eta penumpang jadi lieur tah. Makanya guru saya betul Bu, hari ini harus lebih baik daripada hari esok. Kenapa? Karena nu jelas mah poe enjing poe ayeuna. Gitu. Dulu AA suka ngasih wejangan gini Bu. Jangan stres dengan hari esok. Setuju tidak ini teh? Baik, AA lanjutkan ya. Jangan stres dengan hari esok karena hari esok belum tentu ada. Setuju tidak ini teh? Baik. Kalau setuju AA lanjutkan lagi. Nah gitu atuh. Leres teh Bu? Ya, ulah riweuh ku poe isuk tapi poe ayeuna. Lakukan yang terbaik karena besok belum tentu jadi milik kita. Makanya cita-cita terbesar orang beriman mah naon Bu? Yang bisa menjawab boleh pulang lah, sok meter beres. Cita-cita terbesar ibu apa dalam hidup? Ini bahasan ayeuna Bu ieu teh. Tah eta jang naon Bu, beunghar populer tapi tak asup surga. Da punten Bu, di dunia mah sabeunghar-beungharna moal kaasaan kabeh. Eta Bu, HM kamari 300 triliun kirang lebih. Mun dibelikeun kurupuk sabarahaeun eta? 300 triliun Bu, kaasaan kabeh teh Bu? Henteu, da dunia mah nipu. Dunia mah nipu. Kabeh tah ku nu geulis nipu Bu, dan nu geulis mah nu can dikawin. Sok geus dikawin leungit da kabeh tadi ke nu lain. Aslina Bu, lain pengalaman sim kuring sanes. Da abdi mah susis teh apaan harita sok dijelaskeun. Nah, makanya dunia mah seindah apapun Bu, punten Quran menegaskan kuluman alaiha fan. Rusak semuanya. Karaos ku ibu rusak dunia Bu. Eta tingali tong wakaka batur ngaca we ngaca Bu. Bandingkeun before and after. 20 tahun yang lalu foto ibu jeung ayeuna sami? Sami ibu nama eta keneh. Ngan pameun teu aya robihna. Da baheula mah huntu teh. Mohon komplit keneh, ayeuna geus lemong. Bareto mah Bu, ieu teh kerutan, ayeuna mah aya kerutan. Bareto mah body biola, ayeuna bas betot gitu. Artinya ada perubahan tidak? Ada di dunia mah.
Aya Bu nu baheula berjaya ayeuna sangsara? Apal ibu anu baheula joget naon teh? Naon anu buka sitik jos teh nom? Sasangan oh nya. Berjaya main film, main sinetron, duitna loba, ayeuna pikawatireun. Nu pok-pok teh saha Bu? Patarno. Ayeuna ibu lihat beritanya kan? Pesulap dulu populer, istrina bisa boga 2. Aduh kan gitu bawang lalaki mah Bu, jaya seetik langsung hayang buka cabang kan gitu. Jaya seetik yang buka cabang. Tak gitu. Naon Bu, pan lalaki mah boga prinsip. Ibu jadi makmum suami tidak? Jadi makmum suami kan? Saya mencari seorang imam yang baik kan gitunya. Aku mau menjadikan kamu sebagai imamku, aku sebagai makmummu. Tong daek jadi makmum mah Bu, engke loba makmum. Ya kan ari berjamaah mah lebih banyak lebih baik. Ulah protes lamun caroge nikah deui karena ku ibu diangkat jadi imam. Pan ari ceuk imam teh ari berjamaah mah pan leuwih loba lebih dah gitu kade. Gantinya saya mau tidak akan jadi imam dan imam makmum mah keur salat tong dibawa di rumah tangga Bu. Ke imam jadi imam dan makmum ke makmumna loba kade. Bu lihat tadi kebanyakan orang-orang Bu geus jaya boga 2 3. Nah dah tadi geulis mah anu can ditikah. Kenapa? Ayeuna geulis isuk pageto Bu ngurangan. Itulah dunia kuluman alaiha fan. Contoh Bu, bedana surga jeung dunia di antara naon Bu? Ada yang masih lupa belum pernah ingat? Di Quran simpel bahasanya ngabedakeun nikmat dunia jeung akhirat mah. Di dunia di surga itu tidak ada 2 hal. Apa yang 2 hal tuh? Khauf dan huzn. Maka dalam Quran disebut kalau orang masuk surga la khaufun alaihim walahum yahzanun. Dulu pernah kita bahas di sini. Di surga mah sudah tidak ada rasa takut, tidak ada rasa sedih. Saya pernah nanya ning hari Tabu, ibu lamun lebet surga caroge asup neraka sedih moal Bu? Tah eta. Nah moal sedih, atuh lain ge surga ai sedih. Sok Bu lamun awak keur jagjag, hate keur senang, tuangan saukur jeung sambal hejo ditambahan lalab plus eta Bu tah eta gepuk. Komo Bu make rendang mah dangeuna. Sok cobaan Bu. Mun awak keur sehat, hate keur senang, tuang jeung rendangnya dangeuna. Coba lamun awak keur teu sehat, nog ge pahit aslina. Makanya Bu di surga itu digambarkan dalam beberapa ayat bahagia mah ada simpel. Kalau sudah tidak ada rasa takut, cing, ayat takut itu dengan sesuatu yang belum terjadi atau sudah terjadi. Tuh Bu di surga mah moal aya stres kasiun engke kumahanya moal. Tapi di dunia Bu sebahagia apapun manusia punya rasa takut. Orang hitung-hitungan. Ibu mau di dunia hayang beunghar hayang miskin. Abdi mah hayang bahagia. Bae tuh beunghar oge. Abdi mah kitu Bu. Saya tanya, anu kira-kira bahagia nu beunghar nu miskin? Tergantung loba. Loba nu miskin bunuh diri. Naon kade. Bu, ari bahagia mak bukan karena kaya atau miskinnya. Kieu Bu, urang bedah saeutik. Ieu aya 100 nu hadir. Sok mun ngadua babarengan menta beunghar, ku Allah dibeungharkeun kabeh moal. Tuh gitu. Makanya Islam ngajarin kita minta kaya, minta rizki. Minta sedang. Aya we tahu. Bu, kita diajarkan minta apa? Rizki. Tidak ada. Ya Allah berikan hambamu kekayaan harta yang banyak. Karena gina ketika kita minta kepada Allah bukan kaya dalam arti banyak harta. Makanya kita diajarkan meminta rizki. Rizki pasti sama nggak? Sok ayeuna di dia ngadoa babarengan Allahumma rzuqna misalkan. Sama tidak rizkinya?
Bu, minta kaya nggak akan semua kaya, minta rizki nggak akan rata. Tapi kalau minta bahagia, Allah kasih bahagia nggak? Cing punten, nu bahagia teh nu beunghar hungkul? Tidak. Miskin dan kaya Allah rata beri kebahagiaan. Pan aya doana Robbana atina fid dunya, tanggung akhirat tuh tong dibahas, Bu. Ya Allah, berikan hamba-Mu kebaikan hasanah di dunia. Nu miskin nu kaya, Bu, teh duanana. Da urusan teu bagja mah nu beunghar ge bisa. Apa, Bu, ketidakbahagiaan ketika dua hal ada dalam hidup? Rasa takut, rasa sedih. Orang kalau sedih bisa senyum? Hese. Manya caroge maot erek ibu cakakak sorry. Kunaon ibu? Caroge abdi ngantunkeun manya kitu ekspresina. Aneh, Bu. Dina senyumna senyum kapaksa. Wajar teu? Wajar. Justru kurang ajar mun caroge ngantunkeun cakakak we seuri. Ieu rada kaganggu eta mah, Bu. Nah, baik. Bu, orang kaya dan orang miskin mana yang lebih banyak rasa takutnya? Di mana indikatorna? Kieu we simple. Anu imahna pagerna cara rangkung nu miskin nu kaya. Cukup di pager rungkul. Digembok. Gembokna aya segede jempol, segede pereup. Bahkan gembok teu cukup di tulisan badak awas anjing galak. Tuh apa sih bukanya? Di Magelang di lembur pun akinya ada tulisan awas setrum. Artinya kamu nyabak bakal kasetrum. Tuh. Bahkan, Bu, tidak sedikit yang mereka sengaja, Bu, memanggil para syekh security maksudnya. Nah, dikarumpulkan ngajagaan imahna, Bu. Kenapa? Karena punya rasa takut. Naon loba harta. Saya lihat nonton YouTuber nini kolot, Bu, tinggal di sisi gunung. Namun diprotes, Bu, aya nini ngorakene aya 45 tahun aya nu geus gaduh incu. Sarua jeung 84. Ih beda atuh. 45 mah cingcai keneh lah atuh. Bu, ima kolot asli. Dia datang depan rumahnya. Itu non melenge teh bahasa Indonesianya? Melenge pintunya teh. Apa bahasa Indonesianya yang melenge naon, Bu? Terbuka sedikit. Alah menitungeunaheun. Lalu si YouTuber ini ge, "Assalamualaikum." Keluar nini kolot teh. Ma bade maghrib naha panto ieu teu ditutup. Mak teu sieun. Apa jawaban si emak? Sieun kunaon? Bisi aya bangsat belegug nu asuka imam mama. Nah, rek maling naon di imah emak? Atuh bisi aya tah sieun diperkosa geus teu kabita nini oge aki-aki geus teu kabita. Usia 84 tahun geus teu kabita, Bu. Tuh, Bu. Jadi bangsat belegug asup ka dieu mah. Gitu. Rek memperkosa teu ningali beungeut emang geus jiga kieu gitu. Nah, ini kenapa, Bu, panto melenge da geus eueuh kasieun gitu. Tuh, matakna, Bu, mun Pak Prabowo diundang ka dieu wantun nyalira. Wah, ti dieu Pak Tedi geus dihareup tah. Ngajaga Ustad Imam olangan we ka dieu ge. Biasa we teu diiring-iring Bu abdi mah. Tuh. Kenapa? Makin tinggi jabatan seseorang, makin besar rasa takutnya. Makin populer seseorang, makin besar rasa takutnya. Makin kaya seseorang, makin besar rasa takutnya. Matak, Bu, bisa jadi beunghar nama tapi belum tentu bahagia karena boga kasieun tuluy mah teu bagja. Bahkan begini, Bu, ibu bahagia kalau punya suami soleh? Nya kasep, nya soleh, bukan nama, Bu, otot kawat, balung besi, wajah asbes, urat kabel, keren bukan, Bu? Bahagia, tapi tetap dunia mah teu lami. Isuk pageto pasti bakal pisah. Sedih moal kira-kira, Bu? Tah ari sedih bisa merasakan kebahagiaan? Tidak. Ta eta dunia mah.
Makanya cita-cita tertinggi orang yang beriman mah ingin bahagia hakiki yang sudah tidak ada rasa takut dan sedih lagi. Naon Bu? Lebat ka surga. Makanya kita bahas tadi Bapak naroskeun, Ustad ngan genep gecantang tuh keamalkeun. Karena ku genep bege loba nu cilaka. Nah, dalam satu hadis Rasulullah SAW pernah bersabda begini. Tahu sabar teh 10:30 kirang ya. Ya kirang Bu. Bisa tereh beres ya. Kata Nabi, ukfulu li bisiti hisolin. Pelihara karena aku 6 perkara. Maka kata Nabi, akful lakum bil jannah. Aku akan menjamin kalian masuk surga. Kultu, kata Abu Hurairah, aku bertanya, penasaran Bu, naon anu genep teh? Mahunna ya Rasulullah. Qala, beliau bersabda, emut-emut bengke keluar dina door prize ya. PMC ya door prize teh. Mun teu aya urang ayakeun we. Door prize naon? Uih tipayun. 1 as-sholatu. 2 az-zakatu. Itu kalau diterjemah himanya gampang. 3 al-amanatu. Dari terjemahnya. 4 al-farju, kemaluan. 5 al-batnu, button di orang Sunda jadi beteng teh. Jadi beteng teh tina bahasa Arab button. Kadang orang Sunda jadi beteng tah gitu. Perut. 6 al-lisanu, lisan. Pelihara 6 perkara ini, aku jamin kalian masuk surga. Kenapa? Di akhir zaman banyak orang celaka ku genep perkara ieu. Hiji Bu, as-sholatu, sholat. Nabi kan jadi amanah terakhir as-sholatu, as-sholatu. Nah, halo bajalma nu cilaka ku sholat. Nah, Quran surat Maryam kalau tidak salah ayat 59 nya anu kieu teh. Fa khalafa mim ba'dihin khalfun adaa'us sholata wattaba'us sahawat. Fa khalafa mim ba'dihim, akan datang satu generasi setelah generasi yang baik Bu, generasi yang buruk. Apa generasi yang buruk itu? Adaa'us sholata, mereka sudah menganggap enteng menyia-nyiakan sholat. Naon maksud menyia-nyiakan sholat? Hiji, ngaku Islam tara sholat aya Bu. Aduh eta teh. Bahkan orang-orang nucek simkuring pinter saja. Bahkan mohon maaf budi pekerti baik. Saya nggak berani mengatakan akhlak mulia. Budi pekertinya baik, adabnya baik malah. Kalau di TV Bu sampai keren, adab dulu. Di antara adab begini kan, saya nggak pernah pegang HP ketika mendengar orang yang berbicara, saking adabnya. Saya ajarin anak-anak saya tuh adab. Tapi Bu, ada cuplikan begini, tolong bujuk saya supaya saya mau sholat. Adabnya bagus katanya. Tapi tolong bujuk saya supaya saya mau sholat. Ya kan TV Bu, mau disebutkan jalmi nama pilarian. Berarti Bu, orang ini tidak beradab. Karena adab yang terbaik itu adab kepada sang pencipta dulu. Nah, hiji anu adaa'us sholah, ngaku Islam tara sholat. 2, aman di diemanya punya sigana aman di diem. Moal mungkin Bu sok ngaji tara sholat kan ya. Komo ini kolat mah insya Allah Bu da eta mah geus yakin lah sholat. 2, ari kolot jeung orang mah kumaha reurejeungan Bu. Ih Bu, ieu aya Bu dina pangaosan simkuring. Ieu teh si Neng teh pun anak Pak Ustad. Neng 65 tahun nih Neng. Ternyata ku ibuna usia 80 genep. Tuh, kedengannya ai sugante rai raka abdi mah ternyata naon putri nah di Neng kene geus 65. Ya Allah, emangnya betul namina Neng, matak ni Neng, ma
neng asdengenaheunnya mak neng. Tah, 2 orang sholat tetapi dia lalai dari sisi waktunya. Katungkulkeun ku hobi mancing. Kieu we nungguan ku kumpul naon ngalalep ngong adan Allahu akbar Allahu akbar ada teka gero tiis we komo bu ku kumpul ngalalep mah wah strike walaupun sagede jempol da eta sok panasaran gitu matak abdi mah teu sabaran teresep mancing teh komo memancing di air yang keruh mah abdi mah hari taginya nak kecrik we nu tereh. Karena orang mancing itu bukan mencari ikan. Lain pangedulan bu hobi. Entong ke tukang nguseup ambek. Pan Ustad Ucu nyebutkeun bu, tukang nguseup teh jelema anu teu cerdas. Matak langsung dibuli kan bu, da loba ustad tukang nguseup. Aya postingan Ustad Ucu tah ngiritik tukang nguseup udah langsung dibully ibu. Maneh cenah ulah sok ngagogoreng hobi batur urus we non urusan sorangan eta teh kitu bu. Da ustad ge loba resep nguseup gitu. Tak abdi bisi dibully entong. Dan ngabully teh ustad deui bu. Cuman kalau saya mah tidak suka. Kenapa? Keselan bu. Dulu pernah saat mancing, manya bu batur geus giriwil deui giriwil ari abdi acan. Celom giriwil. Urang mah nyokot kecerik langsung lah beres tak gitu. Tadi situ dapat kata-kata, yeuh tad nguseup mah lain ngalalauk tapi ngudag karesep sensasi nyanggutna eta bu. Lamun dek ngalalauk mah bu datang ka pasar dek 2 kilo 3 kilo 5 kilo ge meunang. Ieu ngajejentul genep jam kieu we. Karena yang dicari sensasinya. Gitu sensasinya. Ta eta teh bab al hobiu gitu. Hobi. Cuma hati-hati. Hobi jangan sampai melalaikan tugas sebagai seorang hamba. Dagang keur marema ngong adan kewe kagok. Kewe sakantenan tungtungna injury time. Orang kadang-kadang healing bu, ari healing teh tong pusing. Tapi saprak healing jadi pusing darek salat hese. Gitu. Komo bu, healing, pusing, hese ngising, istriweuh eta mah bu. Tidak sedikit bu orang healing tapi rek salat hese. Sok ibu-ibu yang sudah biasa salat. Macet, aduh kumaha atuh ieu teh nya calana kotor, mah salat teh rek dina beus wae atau kumaha, itu membuat kita berada di posisi sulit. Untung Islam mengentengkeun bu. Makanya saya sering sarankan ibu-ibu yang suka traveling, suka healing kemana, usahakan karena kita mah orang beriman harus prepare, persiapan. Karena kita mah tidak lepas dari sholat. Nggak ada alasan Ustad kumaha abdi teu tiasa nutup aurat ieu teh. Ustad kumaha ieu misalkan daleman kena najis. Orang beriman mah geus kapikir bu. Ketika di perjalanan mungkin kita akan sulit melakukan sholat sebagaimana kita di rumah. Maka disiapkan. Tah 2 tadi ibu orang sholat tapi lalai waktuna injury time. Rek akhir nembe sholat. 3 orang sholat tapi mohon maaf asal bu tidak memperhatikan rukun dan syaratnya. Punten bu aya barudak baheula nu hirup ayeuna nya. Wudu teh kieu unggul bu tah. Cer kieu we tah kacai teh. Ieu barudak baheula nu hirup ayeuna. Tong disebutkeun kolot bu era. Kopiah dikitukeun set geus kitu bu. Kadangkala tangan aja begini saja. Atau aya baheula mah saya ditanya Ustad boleh nggak wudu di spray? Seperti disemprot. Ieu rek disemprot. Rek dicicikeun yang pokok beda antara membasahi dengan mencuci. Itu saja. Rek disemprotkeun ke, rek dikucur yang pokok tolong ada catatan di sini bedakan antara mencuci dan membasahi tangan. Bu,
yang diperintahkan dalam berwudu teh mencuci tangan, membasahi tangan. Nah itu bukan sekedar basuh, karena saya lihat tuh dulu di postingan-postingan tuh disemprotan dengan diusap-usap. Beda Bu mengusap dengan mencuci. Jadi media nama rek dispray disemprotkeun, mau dicicikeun gitu mangga eta mah medianya, caranya. Tapi yang pokok tolong dicatat, berwudu bukan membasahi tangan dan kaki dan wajah, tapi mencuci tangan, mencuci wajah, mencuci kaki. Nabi pernah Bu, jarang marah Nabi mah Bu. Siga nu dipayun ya Bu, tara ambek. Da orang marah-marah tuh gampang tua katanya Bu. Pan abdi mah katinggalina kolot Bu. Nah, kieu contohna Bu. Nabi tuh jarang marah, tapi satu saat ada sahabat berwudu terusuh, tergesa-gesa. Nabi sampai mengatakan wailul lil aqabi minan nar, celakalah tumit itu dari ancaman api neraka. Apa yang terjadi? Wudunya mereka kaki hanya diusap, sehingga terlihat ada satu kakinya itu kelihatan ada koin dirham lah, 1 dirham di kakinya itu kelihatan tidak tercuci. Kalau wudu telantis tidak rata, sah tidak wudunya? Tulis sholat, sah tidak sholatnya? Kenapa? Karena sholat harus berwudu. Tidak sah sholat kalau orang tidak bersih dari hadas. Bersih di hari hadas caranya apa Bu? Wudu. Makanya beda kalau orang mau tidur. Ibu kalau mau tidur wudu dulu. Dapat pahala tidak Bu? Terus kemudian Bu pas berbaring keluar angin teka kemot. Sah tidurnya? Tah eta. Nya sah tidurna sah, ulah jadi alasan euceunah jam 8 kulem di nu peuting teu sah. Naon da hitut abdi teh jadian deui tah henteu Bu. Nah, hiji syaratnya terpenuhi. Saya sering sok komen teh kieu ieu ari salat teh usahakan pakai pakaian yang terbaik. Enggak usah harus pakai baju kieu. Non baju koko, baju naon itu baju takwa. Da baju mah yang rapi saja. Tapi lamun make kaos nyoblong gitu non Bu, ngan ulah nu kan nyengler sebelah ka dieu. Ayat tulisan saya pernah Bu salat eta Jumatan tulisanna naon? Tulisanna teh HD Heriawan Dede Yusuf. Eta teh nu iraha dipake keneh Gusti nu Agung pake jumaahan. Tulisanna aya di semen 3 roda. Untung teu 3 calana, coba mun di calana pas hareupna berat bersih 3 kilo pan berat. Orang reuas tinggal itu Gusti nu Agung eta na calana. Berat bersih 3 kilogram kabayang eta. Tah jadi pakai pakaian yang terbaik. Nabi mah pakai parfum gitu. Mun bisa rek make kopiah leuwih hade. Ngan ulah make topi deui balikeun asa tepuguh. Gitu. Nyausar edi kahareupeun mah hese sujud nya ketang. Rambut itu para lugu tenyisiran heula. Gitu atuh jika baheula mah apal stokon yu. Nu apal kolot tah. Nu ayeuna mah kangen band lah Andi Kakak, tapi ayeuna mah alus kasep ayeuna mah Bu. Eta rek sujud teh kela set. Nah, gitu. Sariweuh eta da buk siga hordeng enggak dia ngahalangan. Nya sim kuring ge bari tong ngalaman Bu keur SMA, lamun can sakieu mah kan can waka dipotong Bu. Matak rek matak mendek dicukur ku guru teh. Cukur rambutna naon? Apa hubungannya prestasi dengan cukur rambut? Tak gitu. Aya we alasanna heuh tapi sia sakola di dieu sia kitu kan. Ini aturan teuk we Bu. Jadi lamun salat teh gebringkeun heula kitu. Cing ngisilan heula kitu nya. Kieu Bu, kalau salat gagaro batal teu? Tapi lamun sepanjang salat gagaro aya masalah. Allahu Akbar gegetret ieu. Kieu deh. Hati-hati, ada yang punya pendapat kuota hanya 3 gerakan kan ya? Pernah mendengar kan? Ngan eta teh ripuh lamun keur pilek. Allahu Akbar sorodot ka dieu. Sap hiji tah. Masih rakaat ka hiji, sorodot deui 2. Sorodot deui 3 rakaat ka hiji geus beak kuota. Kumaha tuh ditahan apa ingstruk hese ingstruk ngelot tuh naon letah keluar set gitu. Apan ripuh eta teh Bu.
Makanya konsentrasi mau sholatna mau. Makanya Bu, kalau saya sih berpendapat boleh melakukan gerakan di luar sholat selama dibutuhkan. Tapi lamun gegetret sepanjang sholat, matak persiapannya nggak matang. Oh pokoknya atul hiji 2 3 rokaat kayak kuota geus beak. Da kana tembok langsung kikituan gitu. Nu penting mah tong bergerak gitu ta. Makanya pantas Nabi mah Bu wudu. Makanya saya tiap hari Bu, kalau mau tahajud mengusahakan mandi saja. Walaupun tuh pakai sabun, yang penting banjur dari atas sampai bawah. Pokoknya mandi saja, sudah terbiasa begitu. Jadi usahakan kita mandi seger dalam keadaan yang terbaik menghadap Allah teh. 2, pakai pakaian yang terbaik. Numpang bersihna, lain numpang alusna, Bu, pang mahalna enggak, tengah jamin. Tapi yang terbaik, yang paling rapi. Karena kita mau menghadap kepada Allah. Kalau sajadah Bu ulah nu geus 3 tahun tadi kumbah, geus sujud teh nya bau nya bersin pan bahaya. Jadi yang terbaik, karena itu membantu kehusuan. Makanya sempurna syarat dan rukun dalam sholat itu. Unik Bu, dulu. Tapi senantiasa dirangkaikan dengan kalimat aqoma yukimu. Contoh ya, aqimus sholat. Terus yukimunas sholah. Apa arti aqamus sholah? Dirikanlah sholat. Kan suka diterjemah dirikanlah. Cingkahap. Kapaham Ibu? Dirikanlah sholat ya kumaha? Dirikanlah sholat kumaha? Dirikan sholat ya Bu. Para ulama memberikan penjelasan. Para mufasir diantaranya yang dimaksud aqamus sholah itu mendirikan sholat, melaksanakan sholat sempurna rukun dan syaratnya. Dari mulai tadi Bu, wudu yang terbaik, pakaian yang terbaik, menghadap ke arah kiblat. Sampai dulu ya almarhum atau Allahu yarham Ustadz Ikin Sodikin makan punten Bu. Misalkan itu Ka'bah ya kieu ka kiblat teh sampean kieu Bu miring. Kayak lamun kita pramuka Robert Baden-Powell man kan gitu. Yang bener jangan teh harus lurus begini kaki itu. Karena menghadap kiblat itu dengan kakinya atau wajahnya saja. Pilih kieu Bu, ari awak kali itu ari ka dieu awak banget ka dieu Allah. Pan hadapkan wajahmu ke arah kiblat. Jadi wajahna ukul kieu. Tapi kakinya itu menghadap ke arah kiblat. Kalau sujud kakinya ngiblat tuh Bu. Nah, ari pelebah ngadeg mah kieu. Kecuali ibu punten memang settingan sampai anak kieu ibu teh. Dalam pangge ibu mah kieu nya eta tong maksakeun wayahna we. Jadi luruskan kaki itu. Nah, kemudian perhatikan nanti tata cara sholat. Saya ada satu riwayat Bu, ini populer lah dalam beberapa kitab hadis. Ada orang sholat, beres sholat menemui Rasulullah. Tapi apa kata Rasul? Irji fasoli fa inna kalam tu soli. Ulangi sholatmu karena kamu belum sholat. Padahal ge sholat ya Bu. Balikan deui sholat. Beres sholat datang lagi kepada Nabi. Irji fasoli fa inna kalam tu soli. Ulangi sholatmu karena kamu belum sholat. 2-0 tah. Ah Bu, tidak berani membantah. Sholat lagi. Tapi yang ketiga kalinya tetap Nabi mengatakan irji fasoli fa inna kalam tu soli. Ulangi sholatmu karena kamu belum sholat. Akhirnya orang mengatakan alimni ya Rasulullah, ajarkan saya Rasul, saya nggak bisa lebih baik dari ini. Baru Nabi paham, orang ini baru mau sholat tapi can apa sholat anu bener. Maka kata Nabi, ida kumta ila sholati, bila engkau mau sholat, Fa'as bigil wudu'a, sempurnakan wudu. Summas takbilil kiblata, lalu menghadaplah kiblat, pakabir dan bertakbirlah. Sumakro matayassaro minal Quran, bacalah yang mudah bagimu dari Quran. Sumarka dan rukuklah. Kemudian rukuklah hatta tatma inna rokian, sampai kamu tumaninah dalam ruku. Kejadian diurang Bu, ruku nate gara rancang. Sok ibu bapak taraweh resep nu gancang anu tereh. Orang mah nya gancangnya tereh dah. Pilihan Bu, orang aduh abdi mah nya gancangnya tereh.
Matak era urang mah disebut salat taraweh teh. Bu, taraweh di urang mah tarasa tungtungna taraweh gitu. Bu, tarawih itu jamak dari tarwihah. Tarwihah itu istirahat. Beberapa kali istirahat jamaknya tarawih. Ai urang mah kuantara istirahat dah salat mah gancang. Imam maca Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Jauh kebeg teh, aduh hamim minta kitu Bu. Kabayang, nah pan ibu teh apal ka ditu surat naon. Beda jeung Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Da bawaan kana hate teh tenang atuh. Nah, tereh beresna ieu mah. Geus apal ujungna nu mana. Saya pernah bahas di sini. Kadang sholat terasa panjang karena satu, kita tidak tahu nu dibaca ku imam teh surat naon. Pan ibu ayeuna belajar makomat teu. Nu nada yang pertama naik kan itunya, nada yang kedua datar, nada yang ketiga turun. Nah gitu kan. Nah, jadi biasanya orang yang sudah belajar makomat tahu kalau imam nadanya turun, wah ieu mah di dieu ruku tah. Kajian ibu tak apal ayatna, lamun nada geus turun biasana naon? Ruku. Ternyata naik deui. Iya kan? Nada akhir makan turunnya. Contoh sok waladolin nada naik da ngaminkeun rudet teh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ngaminkeun kumaha? Oh, hese Bu, karena kudu sinkron antara bacaan imam jeung makmum. Sok bedakeun. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tuh, masuk Bu. Mata kade waladolin teh ulah loba direkayasa di garewal teh hese. Misalkan Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. So, tak waladolin mah tong loba dipareasikeun lah, lempeng we. Ana baheula aya Bu, dasarnya aki-aki kolotnya eta teh nya. Nyuna bisa na tuh Bu. Da timimiti bismillah geus hayang seuri atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Geus urang tanya sok kabayang ibu jadi makmumna geus kieu we tahan. Alhamdulillahirabbil alamin. Tuh. Tuh langsung wur-wur wae. Tah. Eta ujungna ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sok ngambinkeun aku mah amin. Matak cek sim guring mah Bu lamun teu bisa ngalagu. Kalau Syekh Aiman mah mu rada galak, ngelain Quran gitu macam lempeng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lempeng we cenah. Karena kalau dilagukeun lain Quran. Dan memang enak teh kadang-kadang terlampau berlebihan juga enggak enak, Bu. Kalau terlampau berlebihan. Contoh misalkan kalau berlebihan malah jadi nggak enak nadanya. Contoh yang kemarin viralnya lu. Idza atau apa anu kemarin yeuna pinuh ku duit ya geuningan Bu. Al-haqqah. Mal-haqqah. Gitu. Da urang teh jadi padahal eta teh eusina bab kiamat sok. Teu puguh Bu gitu. Makanya dulu angkatan kami ngaji teh kudu skill tinggi Bu. Saya pernah praktekan di dia dulu kan tos teu kasoraan Bu terus kaudag. Cuman saya
berhenti teh naon ira dipakena. Contoh misalnya A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Karena damah rendah dulu Bu. Ayana eta tingkatanana. Kalau untuk tampil keuneun ulah Bismillahirrahmanirrahim. Biasanya langsung Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu Bu, pakai tarawehan gerasok. Sigana teh iraha beresna. Tah, pakai tadarusan batur geus beres sajus urang acan. Tah ieu mah seni mungkin untuk ditampilkan kita bisa menikmati. Da teu enak atuh Bu. Kalau misalkan ngaji Quran bismillah tah itu. Tapi hati-hati, ini banyak orang yang punten Bu make lagu tapi tidak memperhatikan tajwidnya. Nih contoh Bu, ini sebentar lagi tatarhib Ramadan. Saya sering diundang di beberapa perusahaan anu qori nate saaya-aya. Bismillah alus Bu. Pas ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Aduh, urang teh asa tegenah ceuli teh ngandengan teh Bu. Ngaji nanti bebergeg eta alus tapi ditararajong tajwidnya. Bu ulah loba nu diledot tajwidna mah Bu. Nah, makanya yang paling pokok Bu ari dina maca Quran mah warattilil Qur'ana tartila. Ta eta Bu. Nah, kembali lagi tadi Bu, dalam salat itu unik Nabi mah Al-Qur'an menggunakan aqamu, sempurna rukun dan syaratnya. Minimal Bu, nilai dina salat mah satu ada kuantitas. Artinya salat boleh kurang Bu? Tidak boleh kurang. Kecuali ibu-ibu lah. Anu masih produktif eta oge Bu. Aya liburna kan ibunya? Ah iya. Tapi kengeng pahala tuh Bu. Anu osok eta oge. Kumaha Bu menutara salat tuluy head kengeng pahala tuh. Nutara salat tuluy head kengeng pahala tuh. Kengeng pahala ti mana kan biasana ge tara. Matak anu menang pahala teh nu ninggalkeun salat nu teu salat. Dupi nu menang pahala teh nu ninggalkeun salat nu teu salat. Ke dupi nu head teh Bu ninggalkeun salat teu salat. Lan? Teu salat. Dupi nu ninggalkeun teh nu osok nu tara. Bu nu ninggalkeun teh nu biasa sok salat. Tah kitu Bu. Naha Bu ninggalkeun malas lain. Kunaon ninggalkeun Bu? Taat kana parentah. Matak sim kuring kantos di naros Bu nu head tiasa salat. Tiasa sok cobaan di nu head salat. Tiasa henteu? Tiasa. Kengeng salat teu? Tah eta. Ai tiasa mah tiasaeun. Bisi ibu tepercanten sok nu head saha di sina salat tiasaeun. Kengeng teu? Nah teu salatna teh Bu horoream sanes taat ka tah ari taat ka Allah kengeng pahala. Tah balikeun ayeuna nu tara salat tuluy head kengeng pahala teu? Da biasana ge tara kitu. Nah kuantitas teu meunang kurang Bu 17 rakaat komo ibu man aya 40 rakaat sadinten sawengi. Ah iyalah. Bu, salat wajib sabaraha? 17. Tambah rawatib nu 10 27. Tambah di naon Bu? Tahajud 11. Tos sabaraha? 38. Jejegin kudu 2 rakaat jadi sabaraha Bu? Tuh, enteng berat Bu. Jang ibu-ibu tukang ngaji mah enteng Ustad kuantitas mah. 2 tidak hanya kuantitas
tapi kualitas. Naon kualitas teh? Satu, punten Bu, salat baik atau buruknya dilihat dari apanya dulu. Budak leutik salat, sing bener salat teh di mana ibu nyarios kitu? Tina gerakan. Banyak orang mohon maaf sekali Bu, salat mang tahun-tahun takbir ge lasut. Kieu contoh. Takbir. Ada ulah. Saking hayang rapihna. Sejar dengan dada aya? Teu aya dalilna Bu. Aya di nuluhur teuing. Allah. Menurut dalil, aduh karunya tukang kamera bayalah si nutur-nutur. Yo si nutur-nutur we. Da hese di dieu mah. Contoh Bu. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yarpa'u yadaihi hadwa mankibaihi. Rasul itu mengangkat tangan sejajar dengan kedua bahu, atau hadata udunai sejajar dengan kedua telinga. Aya di dia? Teu aya. Aya di. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sim kuring kantos tajeng anu nya Ari LC makan beureun jebolan luar negeri atunya. Tapi salat Allahu Akbar. Allahu Akbar sakieu we. Sim kuring mah teu wani ngabantah nganaroskeun we. Ari ngamalkeun hadis ieu kumaha? Rasulullah ngangkat panangan sejar dengan bahunya. Ternyata kieu pas meraktekeunna mah ari tadi kieu. Oh iya mah karena Syekh di sana juga begitu. Tak kitu aja teh. Sok da Syekh kan. Allahu Akbar. Allah sekieu we. Ari abdi mah dalil eta dua cekap gitu. Aya nu rapih Bu, Allahu Akbar. Bahkan nu terheula Allah. Tapi pelebah ruku mah Bu, Allahu Akbar. Sami Allah. Dikepretkeun. Itu kan madhab mana ya Bu? Rarasaan Bu rek NU Persis Muhammadiyah ge akur bab dieu mah moal aya nu Allah. Cing atuh salat teh budak teu lami mun make dumbbell nu 30 atau 10 kilo abot. Kan ieu mah gampang Bu, tinggal Allahu Akbar. Aya jamaah di urang mah Bu, di urang pan Quran sunnah cenanya eta. Tapi hayang rapih teh. Tapi sakieu kurang luhur tah. Kecuali memang pananganna teu tiasa diangkat lain deui. Bahkan nu kieu Allahu Akbar. Tibal itu eta mah kebiasaan Bu. Allah. Tarikeun jadi kieu anger Bu. Nya eta mah sanes eta tos bawaan. Tuh, itu dari gerakan. Kemudian menyimpan tangan da rupa-rupa aya nu di dieu. Allah. Aya nu di dieu wae. Nu di dieu wae aya kan ya. Nah, Nabi kalau lihat dari hadis yang melalui sahabat Ali bin Abi Thalib di atas pusar di bawah dada. Tuh, di dia yang terpegang Bu kapun teh nih telapak tangan, di sini punggung tangan, pergelangan dan hasta di dia pasna. Sok Bu simpen di dia dah beda. Sim guring saya tidak berani mengatakan tidak sahnya karena secara pokok dalil aya wae. Yang pokok Nabi menyimpan tangan kanan di atas tangan kiri. Pan kieu ge bisa. Kan tangan kanan di atas tangan kiri. Tapi kan teu bisa kitu Bu. Ningali hadis nu sanes. Ternyata tangan kanan di atas tangan kiri itu diletakkan di atas pusar. Di bawah dada. Walaupun ala sodri ada yang memahami taekeun ka dieu. Di atas dada. Tapi saya lebih pas di sini. Nah ini tangan di dia Bu, terkadang pakai isyarat, kamu diutak-utak di henteu Bu. Nah nanti ruku sami zaman Nabi dulu ruku tuh begini awalnya. Tangan disatukan disimpan di antara dua paha. Tapi kemudian kami diperintah menyimpan tangan-tangan kami pada lutut-lutut kami. Jadi dina paha dina lutut Bu. Kanyataanna dina bitis. Terus kieu deui. Bahkan ratanya punggung Nabi itu ketika ruku kalau disimpan air di situ tidak akan tumpah. Lastaqarra.
Terus ketika sami Allahu liman hamidah tegak, lalu ketika sujud nanti ada dua versi. Ada yang lutut dulu, ada yang tangan dulu. Saya lebih memilih hadis-hadis yang mendahulukan lutut dulu daripada tangan. Walaupun dina postingan sok rada teh enak. Lamun kieu tek langsung dicontreng beureum. Trang anu hejo mah nu tangan dulu. Nu kieu rata. Kieu sodotkeun. Tadi itu ku abdi mah tibalik sekalian dibalas ku abdi treng eta nu contreng beureumna. Da itu nu provokatorna mihitina gitu nya. Saya lebih memilih hadis-hadis yang mendahulukan lutut daripada tangan. Tapi satu saat Bu Ibu kena asmur. Asam urat. Geus teu kuat tuur teh Bu. Yang mana dulu Bu? Dah hese kieu heula, tangan dulu. Boleh? Silahkan. Yang tidak boleh kepala dulu. Eta mah abdi tidak merekomendasikan. Ustad abdi mah daripada lutut dulu, tangan dulu, saya mah thoriqatul jami, wajah ti heula. Mangga Bu. Jadi dalam gerakan gak banyak perbedaan pendapat. Paling engke Bu, ketika tahiyat ada yang at-tahiyatul, ada yang at-tahiyatul digerakkeun, aya nu illallah digitukeun. Ngan kade ketika kita tahiyat pandangan kepada telunjuk sendiri atau nabi kana curug batur. Tah eta. Aing malieur salat gegereun si eta. Ni teu daek cicing curugna. Kieuan we, atuh abdi ka uget-ugetan kieuan gitu. Tititah saha melong curug batur. Melong mah curug sorangan, sudah Bu. Kalau dia at-tahiyatu, ini riwayat Imam Muslim, hanya sampai kepada isarah dengan telunjuk. Riwayat Imam Ahmad, riwayat Imam An-Nasai ada tambahan. Aku melihat, kata Wa'il bin Hujr, beliau berisyarat dengan telunjuknya dan menggerakkan. Ada yang memahami menggerakkan teh maksudna ti dieu gerakeun ka dieu. Tapi kalimat harroka yuhariku menunjukkan takror, berulang-ulang. Oh meureun harita teh Nabi teh keur lapar ngadeg-deg maknya curug kungkul ngadeg-deg sok aneh-aneh wae. Nah, adapun yang illallah untuk lil isbat cenah. Apa isbat teh? Tidak ada Tuhan selain Allah hiji. Nah, gitu, Bu. Jadi ini tiga pendapat nih yang umum dipegang oleh masyarakat. Mun kieu persis ya mah. Mun kieu Muhammadiyah ya. Illallah NU ya tak gitu tak jadi ciri khas eta teh Bu. Mata kade ulah merhatikeun curug batur Bu. Jadi bisi kieuan ge urang. Satu dalam gerakan, dua dalam bacaannya. Perhatikan kualitas salat ya Bu. Dari mulai doa doa iftitah sampai tasyahud usahakan ibu-ibu mengis katamul yang terjemahna lah. Kemudian setelah bacaannya tilawahnya. Tadi bacaan Qur'annya tidak perlu Bu ngalagu entong lempeng we nu penting bertajwid lah maksakeun da eta mah kumaha bakat. Sok Bu bakat gerebek ngaji jiga tada susah tuh Bu. Komo Bu ngarang lagu mah. Saya pernah sampaikan di sini ngarang lagu Alam Nasroh Lagam Ebit masih emut Bu. No, alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Makmumna jo du tak gitu Bu. Dah yang seri kan ya matake ulah Bu da ieu mah lain lagu Quran mah. Ari kieu mah meunang Bu. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Naik delman istimewa ku duduk di muka. Geus jadi nyararanyi atau tapi Quran mah bukan lagu, enggak usah digitu-gitukeun lempeng we Bu udah bagus. Jadi hilang nanti ruh Qurannya. Jadi makin laguna di aneh-aneh makin hilang ruh Al-Qur'annya gitu. Beda dengan lamun ibu terjemah Quran boleh tidak dilakukan Bu? Boleh. Ayana hajatan geuning. Demi wanci
satemena jalma aya dina rugi. Kananya eta membenang di wur-wur, Bu. Demi wanci satemena jalma aya dina rugi, iwal anu iman iwal anu soleh nusilih wasiatan dina bebenaran. Nah gitunya surat naon, Bu? Al-Asr. Anu pek ucapkeun asmana Allah. Tah eta mah meunang anu lah wal asri. Tah eta mah entong piomongeun eta, Bu. Jadi yang penting keun teu apal lagu karena ruhnya Quran punten jadi hilang kalau laguna teu paragu. Tidak sesuai mah, Bu. Orang menikmati teh lain eusi Qur'ana tapi naon halimpuhna geunahna lagu. Bukan karena isi Al-Qur'annya. Siga kieu zikir, Bu, coba mun urang zikirna kieu. Subhanallah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar. Bedakeun. Subhanallah. Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bedanya nya jadi ceurik teh lain ku zikirna ngeunaheun laguna. Jiga junub ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Bedakeun ya Nabi salam alaika. Tuh nya nu osok mah langsung nyambung. Ya Rasul salam salam alaika. Jadi sedih teh naon? Nadanya minor. Makanya Quran salat bagus ditentukan tilawah Qurannya. Nah cekap poin berikutnya, waktu tepat atau tidak. Awal waktu atau tidak nih. Karena yang paling pokok Allah mencintai salatnya kapan, Bu? Awal waktu. Bagi lalaki masuk aib, Bu, lamun katinggalun qomat teh. Jadi kita datang geus qomat bahkan katinggalun rakaat pertama aib sekali. Kemudian berjamaah atau tidak. Lalu di masjid atau tidak bagi laki-laki. Terakhir khusu atau nabi henteu salat teh. Makanya bahasa Nabi, siapa yang memelihara sholat, ada di makalahnya, Bu, siapa yang memelihara sholat, sholat akan jadi cahaya, sholat akan menjadi identitas ciri kita umat Nabi, sholat akan mendatangkan keselamatan pada hari kiamat. Nu kumaha sholatna? Nu ngajaga kuantitasna, nu ngajaga kualitasna. Dari mulai gerakannya cocok jeung Nabi, bacaannya kita pahami, tilawah Qur'annya bagus kita pahami, kemudian berjamaah di masjid awal waktu dan khusyuk. Matak mana, Bu? Salat itu harus meninggalkan sesuatu yang mengganggu kehusuan. Contoh, kengeng salat bari nahan mules, da teu konsen moal, Bu. Rakaat kahiji geus kepemukaan hiji. Taraweh opat tilu, rokaat katilu pembukaan genep, rokaat kaopat geus 8 semi sempurna. Da Bu punten nepi ka salat ge dirapetkeun atuh, da sieun muka saeutik keluar. Nah Bu pas tahiyat rek aspet keluar, batal teu? Matak mending batalkeun ti awalnya. Dupi lamun hitut saeutik batal teu? Matak mending dah gitu. Da kagok saeutik batal gede. Hanas geus keluar, Bu, kesang tiis, Bu. Geus menggigil Ibu tuh, ya Allah. Imam teh macana tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Da hate teh menikmati cing atuh imam jeung lagu teh kitu-kitu sagala deui. Jeung macana al-mulk di geus kuat, Bu. Geus celak we. Nah, ai pas tahiyat aspet. Aduh, eta teh. Geunah moal, Bu. Matakna Nabi mah ngalarang salat sambil menahan buang air. Gitu, Bu. Boleh di hadapan makanan? Entong, Bu. Salat hareupeun teh ya gurame bakar.
aya perkedel, aya bala-bala, Allahu Akbar. Datang budak teh bolak-balik we ngopi eta. Mangkaning Bu, eta teh bala-bala teh favorit. Kari hiji deui. Nyokot teh Jul. Bapana keur jadi imam. Pak, Kang Wasep nya ieu nya. Bapana bingung udah ditanya wae Bismillahirrahmanirrahim. Kop gitu ya Bu. Beres we cokot Bu. Jadi tepung ta eta. Mata kade salat tidak boleh di hadapan ada tirai atau tulisan-tulisan da bakal ngaganggu. Hareupeun Bu pasang jadwal khotib atuh anteng khotib ayeuna sahanya gitu. Komo gambar kalender mah Bu aya salat hareupeun kalender gambar mobil. Panu dipelong lain mobilna. Tah eta nu gigireun mobil. Paingan si Bapak Lila dan naon menikmati. Nah, satu tadi Bu, orang tiket masuk surga seberapa baik kualitas sholatnya. Hiji, dua. Waduh, 5 menit deh ya. Bu, karek hiji, baiklah main diondang deh. Sebenarnya kita genap tamat gitu naon lah. Dua, az-zakatu, zakat. Jadi hiji, fisik orang hayang ka surga, gunakan fisik ini untuk taat dengan melakukan sholat. Kan sholat mah fisik bunyi. Nah, ruku, sujud, badan kita disetting untuk bisa ruku dan sujud ku Allah teh. Dua, tadi dina awak, ayeuna tina harta, keluarkan zakat. Cuman sayang Bu, muka bayang ibu zakat naon biasana? Tuh, fitrah we, iraha setahun sekali. Ari eta emas reuncum ti dieu ka dieu. Toh di zakatan teh acan nya eta Ustad manawi teh aya zakatna. Kadon we Bu punten emas ti dieu ka dieu agul. Bu ari bumi PRT paling mana eta paling ditu bari kieukeun emas teh. Katingali gulang ti dieu ka dieu. Pangawasan ge Ustad dilami pangawasanna mi hareudang katingalikeun emas teh suwangna katingali Bu. Tiung teh hareudang di dieu banyak kitu kan Bu katingali ngambai ka dieu Bu. Bari gagantelna segede pereup. Wah eta luar biasa. Katingali tuan takurna teh tah eta. Bu, hati-hati dalam bab zakat. Nabi mengingatkan, man atahullahu malan falam yuaddi zakatahu musila lahu yaumal qiyamati syuja'an aqra lahu zabibatani. Siapa orang yang diberi harta oleh Allah? Berarti yang ngasih harta teh siapa Bu? Allah. Itu catat yang ngasih harta tuh Allah, ulah sombong teuing. Jadi pengusaha seolah-olah da abdi mah loba harta teh abdi jago tina usaha. Da gampang ku Allah mah Bu, pengusaha dibuat miskin, simple gitu. Nah, yang ngasih harta tuh Allah. Siapa yang diberi harta lalu ia tidak menunaikan zakatnya, pada hari kiamat kekayaannya itu akan menjadi seekor ular beracun dengan 2 tanda hitam di atas matanya. Lalu ular itu akan melilit lehernya, kemudian dia mengatakan, ana maluka wa ana kanzuka. Aku adalah harta dan simpananmu ketika di dunia. Zakat ada berapa? 2. 1, zakat terkait dengan diri, sok disebut zakatul fitri. Sawal. Berapa? 1 sok dari gandum dulu atau makanan. Berapa 1 sok teh? Kirang langkung 3,1 liter. Sok itu bukan timbangan tapi leteran, masalah sukatan. Karena hese di letter, baheula maningannya tukang beas. Hiji anu kadua dilajeng nu katilu kan itunya mu tukang beas bareto geus teu usum ya nama. Nama kan rata-rata di kilo. Jeung geus paketan mah 5 kilo, 10 kilo, komo ka Gria ka Indomaret mah geus beres Bu eta. Nah, 1 sok dari makanan kapan dikeluarkan? Qabla khurujin nasi ilal musalla, sebelum orang keluar melakukan sholat id. Saanu kedah ngaluarkeun teh nu saum nu teu saum? Nu saum jeung nu teu saum. Ari budak leutik kedah dikeluarkeun zakatna? Saum teu. Budak leutik anu saum. Orok. Ari orok dikeluarkeun zakatna? Tap. Saum teu. Nah, karena ini mah ukurannya jiwa. 2, kaitan dengan mal. Ari mal teh kepemilikan harta. Apakah semua kepemilikan harta ada zakatnya? Tidak Bu.
Satu, yang ada zakatnya itu perhiasan emas atau perak. Berlian tak aya. Dua, simpanan berupa dinar, dirham, uang emas atau uang perak. Nah, di sini kalau simpanan terikat dengan nisab batas minimal, wajib zakat. Haul selama kalau sudah melebihi 1 tahun. Jadi sudah 1 tahun keluarkan zakatnya. Berapa Bu? Ambil 1 dari 40. Tengah ulang gitu ya. 0,5 dari 20. 2,5%. Eta teh Pak Abdi ge kapungkur milarian dari 2,5% di mana? Oh ternyata di dia Bu. Ambil 1 dari 40. Berapa 1 dari 40 teh? 2,5%. Ada zakat tijaroh dari modalnya. Ada zakat pertanian. Kapan dikeluarkannya? Saat panen. Terikat oleh nisab yaitu 5 wasak atau sekitar 650 kintal. Ada yang nyebut juga 750 kintal kalau dikonversikan. Ada zakat terkait dengan peternakan. Ayam, lele, ayat zakat nabu? Tuh ayat, hanya 3 item. Naon Bu? Unta, kambing, sapi. Kuda saja tidak ada zakatnya. Nah ini contoh-contoh gitu. Hati-hati bila kita punya harta yang ada wajib zakat di situ, kelamun teu dikaluarkeun jadi orai gitu Bu. Tah. Tilu, naon deui Bu tadi setelah zakat? Amanah. Wah berat Bu ya teh. Dalam bab amanah ini ada satu ayat, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Apa maksud amanah? Sesuatu yang dipercayakan. Saya beri contoh satu hadis ya. Rasul pernah menyampaikan, idza duyiatil amanatu pangtadiri sa'ah. Bila amanah sudah disia-siakan, tunggulah kehancuran. Kaifa idoatuha, bagaimana menyia-nyiakan amanah itu ya Rasulullah? Ida usnidal amru ila ghairi ahlihi. Bila satu perkara diserahkan kepada orang yang bukan ahlinya. Matak abdi kamari tenggiring pilkada. Nah, udah main milih. Nu kadua Bu, nah tenggiring caleg atuh. 2 disami Bu, hiji teu boga modal, 2 mah anu milih da kudu gede modalna. Yang ketiga, saya tidak suka rapat. Nah itu, jadi caleg mah kudu bisa rapat. Saya tuh paling tidak suka rapat Bu. Matak mun di sakola rapat ge abdi mah pas ngaliwat baru datang. Nah, contoh ya, amanah nu berat misalkan jabatan. Mau jadi tukang wali kota, enak di dia nasa Kang Parhannya, tukang gubernur, Kang Dedi, Presiden Atos Pak Prabowo. Makin banyak Bu, makin tinggi jabatan seseorang, berarti amanah tuh makin berat. Karena makin banyak yang harus dia tanggung jawabi. Contoh, warga Bandung maot kalaparan, tah wali kota kalebet ke bawah dosana. Nah ya warga Bandung kalaparan mereka tak apa. Itu contoh. Kemudian ada kecelakaan karena lubang jalan yang sudah berminggu-minggu teu ditambal. Cilaka tah wali kota kebagian. Tah berarti naon? Ieu kurang tenget ya. Kurang bagus mengangkat petugasnya misalkan. Naon tugasnya Bu? PUPR atau naon tah eta teh? PU lain PRD tetap geus dipisahkeun Bu. Ini contoh saja. Jadi makin tinggi jabatan seseorang makin berat, tapi urang mah geuning Bu paboro-boro pahayang hayang. Kapilih teh sujud syukur. Boleh hayang, boleh kalau dia punya kemampuan. Ai teu boga kemampuan nyogrok-nyogrogkeun diri, geus ka ditu teh Bu hulang pelanga pelongo pan riweung ke. Gitu repot gitu. Maka kalau orang punya kemampuan silahkan, daripada cepang kuno batu nu teu ahli. Hanya saya menyampaikan berat Bu tanggung jawab amanah itu. Jangankan eta mah laluhur teuing, amanah sebagai pemimpin di keluarga ge berat Bu. Bapak lebih berat tanggung jawabnya dari ibu. Punten, budak teu bisa bacaan salat. Budak teu bisa bacaan maca Al-Qur'an, saha tanggung jawab? Bapana akan tanggung jawab. Istrina kamana-mana teu ditiung misalkan. Anak perempuannya kemana-mana teu dikerudung, bapakna bakal ditanya. Kenapa?
karena kulukum ro'in wa kulukum mas'ulun an ro'iyati. Eta amanah teh berat. Tapi ari mun rumah tangga teu boga budak teu geunah. Nepi ka aya lagu nu 10 tahun sudah kita berumah tangga gitunya. Meni hayang boga budak teh. Untung pan surti pamajikan jangan bersedih, jangan berduka. Nah, eta Bu, padahal berat geuning boga anak teh. Luar biasa. Makanya Abu Dzar pernah mengatakan kepada Nabi, "Ya Rasulullah, kenapa yang lain diberi jabatan aku tidak?" Kata beliau, kata Rasul, "Abu Dzar, engkau lemah. Jabatan itu amanah. Pada hari kiamat akan mendatangkan penyesalan dan kehinaan. Kecuali satu orang yang mengambil amanah itu dengan cara yang baik." Mun pilkada kamari jujur, bener. Dia teu sogok kemana-mana. Keren tah. 2, sudah diberi. Nyaeta Bu serangan pajar, ting sis pajar salah naon. Abdi gitu ngerti. Eta tiba heula si Pajar diserang we tiap rek pilkada, salah naon si Pajar. Ting kumaha pemikiranana eta teh. 1, dia sudah mengambil dengan cara yang baik. 2, wa adalladzi alaihi pihak, dia bisa melaksanakan amanah itu sebaik-baiknya, asup surga nu kitu. Tak amanah teh. Anu kasabaraina 4. Urang sakalikeun metere beres da tos waktosna ya. Kata Nabi, siapa yang bisa menjaga sesuatu di antara 2 jenggotnya dan di antara 2 kakinya, aku jamin dia masuk surga. Naon di antara 2 jenggot ya Bu? Lidahnya. Aya bahasa mahpudot barudaknya, salamatul insan pihibdil lisan. Selamatnya seseorang gara-gara dia bisa menjaga. Kan kamari Bu, gara-gara anjuran menikahi janda runtag ban, rungkad kabeh gara-gara nyindiran gitu kan. Padahal eta teh hayang menang pisan, gara-gara tidak bisa menjaga kata-kata. Tidak sedikit gara-gara Bu tersinggung ucapan nyawa melayang, gara-gara ucapannya asup penjara. Ayeuna mah memang bibirna ngabetem tapi jempol aktif. Aduh, komen teh Bu, hati-hati komo Bu range usia ibu-ibu 50 tahun ke atas. Lamun asup WA grup eta sagara diposting. Menang video operkeun ka ditu, kopas dari tetangga sebelah, tara di saring heula emak-emak eta teh bata Bu. Anu damelna tos mararoto. Moe tonggong. Eta teh beda jeung ibu muda mah. Kalau ibu kadang-kadang menang video siga nu batur teh menah lalajo. Kirimkeun bika bala teh Bu tina WA grup teh. Ya Allah nu karya diposting sarua bapak-bapak oge gitu. Makanya hati-hati. Setiap mun ayeuna mun baheula mah lidah ayeuna mah jempol kita posting apa kita akan ditanyai. Maka kata Nabi, siapa yang menjaga lisannya dan sesuatu yang diantara 2 pahanya apa kemaluannya. Kan tidak sedikit Bu, from hero to zero, geus populer ngagejret gara-gara tuh bisa ngasaga si eta. Pan Nabi nu enteng na Bu, Nabi meminta pelepah kurma yang basah ditancapkan pada 2 kuburan. Para sahabat nanya, kenapa ya Rasulullah 2 kuburan ieu keur diazab bukan karena yang gede, bukan karena sesuatu yang besar, tapi akibatnya gede. Apa itu? Salah satu diantaranya tidak bisa menjaga dari percikan air kencingnya. Maka kata Nabi, bersucilah kamu dari air kencing kamu, karena kebanyakan orang di azab kubur karena air kencing. Sok Bu, lalaki mah wer kanaban, birigidik sindrek lalapkeun deui begitu. Karena kena sok ngabirigidik, sok anu ngaharewosan. Bade sareng eena moal gitu tah eta Bu, tak asupkeun Bu. Tah eta teh nu leutikna air kencing, komo cai nu hiji deui. Kata Nabi, dosa terbesar diantaranya menyimpan air mani lain di tempatna. Nah itu lebih berat lagi. Disebutnya naon? Zina. Ayeuna mah leuwih tibatan zina, jeruk makan jeruk. Lalaki jeung lalaki, ayeuna mah diposting meuni mesra, kan rujit ninggalin lagi urang mah. Tah eta Bu, inilah maka kata Nabi hati-hati. Teu saeutik ban Bu, punten
pesantren goreng gara-gara iya kiai mencabuli santrinya. Kamari tabu nurame geningan Buya Abidirman Abi Sudirman nya nurame teh nya nurada kitu geningannya ternyata lebih dari 20 orang katanya ya kalau tidak salah itu disodomi. Luar biasa. Makanya Bu, loba jalma di akhir zaman celaka teu bisa ngajaga salat, celaka salat aman teu mayar zakat, salat zakat ngaluar teu amanah di. Tah ayeuna Bu tidak bisa menjaga lisan dan kemaluannya. Tong bangga lamun ibu boga budak ABG geus boga kabogoh. Pun anak mah alhamdulillah giring kandang cenah. Da ayeuna mah ganti-ganti wae ieu ayeuna jeung Kang Asep, isuk jeung Kang Atep, opat jeung Kang Dadang ganti-ganti teh Bu. Nu ngajakan teh poe ieu menang martabak, isukna menang si gobing. Nasi goreng kambing gitu kan. Kena menang seblak anu ngiriman teh Bu, meni beda-beda. Tiap malam Minggu di Aping momotoran Bu. Sok mana nu leuwih mesra nu geus nikah nu can nikah. Tuh kan kahartos ku ibu yang ada plok yeuh. Hati-hati, maka Nabi mengingatkan la taqrabu zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Sanu deket kana zina nini aki-aki. Pemuda banyak cilaka. Aki-aki gitu kurang. Ngan kebanyakan apa? Pemuda. Da setan mah kieu. Cek syariat jangan berdua-duaan. Cek setan teu nanaon. Asal jangan pegangan tangan. Cek Islam entong pegangan tangan jeung bukan muhrimna. Cek setan teu nanaon asal jangan berpelukan. Berpelukan tidak boleh teu nanaon asal jangan tidur bareng. Tidur bareng teu nanaon asal entong hamil duluan. Hamil duluan teu nanaon asal dikawinkeun. Kan gitu setan mah Bu. Terus bertahap matak ulah muka keranjang setan. Tak ibu bunuh gaduh murang kali istri sing deket jeung bapakna supaya dia tidak kehilangan sosok seorang laki-laki sehingga dia mencari laki-laki lain. Akhirnya naon nyaman boga kabogoh gitu. Pun anak ya ayeuna Bu dikawal we da. Abdi teh Bu pan sebutkeun pun bojo teh 3 Bu, putrina teh putrina si moal can beres wae. Putrina. Sanes putrina 3. Abdi can gaduh pameget Bu, rek muka cabang teu wani. Tah anu aya we. Tah terakhir naon bab perut. Nah, apa bab perut tuh? Nah, hiji sebagai penutup saja simpelnya Nabi mah. Ketika Sa'ad datang kepada Rasul, ya Rasulullah, doakan saya kalau saya berdoa tuh oleh Allah diijabah. Apa kata Rasul? Ya Sa'ad atib mat amaka. Wahai Sa'ad, sing apik dina barang tuang, jaga perutmu dari sesuatu yang haram, maka Allah akan menjadikan kamu bila berdoa diijabah. Lalu Nabi menutup kalimat begini Bu, sesungguhnya seorang hamba bila memasukkan ke dalam perutnya satu suap saja yang haram, Allah tidak akan terima ibadahnya selama 40 komo eta 207 hiji triliun sabarahuapeun ta eta. Dan setiap daging yang tumbuh dari yang haram dan riba, neraka itu lebih utama baginya. Makanya kalau orang mampu menjaga 6 hal ini, kata Nabi, aku jamin kalian masuk surga. Karena loba jalma di akhir zaman celaka karena 6 perkara ini. Sudah setengah 12 kurang, cukup barangkali. Kalau ada hal yang mau disampaikan, saya kembalikan dulu kepada Bapak MC keren kita hari ini, dipersilakan. Kumaha budak leutik Bu, dah anaknya apal bun menerjal mah. Kemudian anak ini menghindar. Bu tuli balik deui, halangan deui. Apa batal salatnya? Tidak, Bu. Karena itu memang diperintahkan oleh Nabi. Jadi ketika ada yang menghalangi, maka ketika ada yang mau lewat, halangi. Kumaha ucing Ustad? Ngahalangina hese Bu kudu ka handap eta mah manya kudu kieu. Jadi ucing tak apaleun sutroh. Jadi kalau ada yang lewat halangi gitu Bu. Nah itu intinya, apakah menghalangi yang lewat itu termasuk membatalkan sholat? Tentunya tidak. Walaupun dia melakukan gerakan di luar sholat. Itu diantara satu eta. Yang kedua anu palih dieu, kenapa manusia diciptakan keluh kesah? Nya memang tidituna kitu.
saya kasih tambahan. Kenapa manusia diciptakan lemah? Tuh, gitu kan? Nah, tinggal kieu innal insana khuliqa halu'a. Lihat ayat setelahnya. Idza massahu syarru jazua. Karena manusia itu ini digambarkan kan ayat 2 kelompok gitu. Idza massahu syarru jazua wa idza massahul khairu manua. Manusia punya potensi keluh kesah sebagai ujian atas dirinya. Contoh gitu. Manusia diciptakan lemah. Kan ujian buat dirinya. Apakah di tengah-tengah kelemahannya dia masih taat kepada Allah? Nah bu, Allah nyiptakeun jalmi mun geus kolot ripuh. Karos kan ibu-ibunya. Nah ustad geus kolot teh lain kudu jag-jagan, tekuna mah tambah umur tambah jag-jag tambah kuat, ieu mah tambah rarempo. Nah hati dituna kitu. Kenapa? Setiap yang terjadi pada diri kita itu bagian dari Allah menguji kita. Di saat lemahnya kita, apakah kita masih tetap taat kepada Allah atau tidak? 2, kalau sesuai dengan pertanyaan tadi, khuliqa halu'a. Ketika Allah timpakan kesulitan, umumnya manusia itu keluh kesah. Sahanu ta umum, maka lihat ayat selanjutnya. Illal musallin, kan ayat kesitunya sebetulnya illal musallin, alladzina sampai selesai itu. Orang umumnya manusia keluh kesah kecuali orang-orang yang mau sholat. Kenapa bu? Bagi orang-orang yang beriman kepada Allah, setiap masalah seberat apapun aya solusina. Naon bu? Sholat. Karena nggak ada yang berat bu bagi kita kalau orang itu dekat dengan Allah. Allah masihan. Naon bu? Jalanna. Apa jalannya? Sholat, menyambungkan antara seorang hamba dengan Allah. Abdi naros, ibu pernah keluh kesah tuh? Iya, berarti memang ciptaan udah fitrahnya begitu. Lalu bagaimana supaya ia tak jadi dosa bu keluh kesah itu? Allah maparin bu. Wasta'inu bis sobri was sholat. Allah memerintahkan ya ayyuhalladzina amanusta'inu bis sobri, sabar dan sholat ini adalah yang mampu menguatkan manusia supaya tidak keluh kesah. Gitu. Jadi sama dengan manusia diciptakan lemah, manusia diciptakan keluh kesah, karena itu bagian dari ujian Allah kepada manusia. Apakah ketika Allah timpakan kesulitan dia akan keluh kesah atau akan bersabar? Gitu. Makanya ayat tuh jalmi nu bisa bebas tina ujian bu. Maka jangan minta bebas dari ujian, tapi dikuatkan saat kita menghadapi ujian supaya tidak keluh kesah. Cing nu sabar teh nu kumaha bu? Orang yang ketika dia menerima sesuatu yang membuat dia tidak enak, dia tidak pernah keluh kesah. Jadi kan bisa orang teh, ya Allah kenapa kita tidak diciptakan semuanya bersabar? Pan eta ujianana. Kenapa kita tidak diciptakan kuat? Itu ujiannya. Setiap manusia diciptakan lemah, dengan kelemahannya itu jadi ujian apakah dia tetap taat kepada Allah atau tidak. Bu, ari nu beunghar ujian tuh. Nu miskin sama dua-duanya. Allah tidak menilai kaya atau miskinnya, tapi ketika Allah beri kekayaan dan kemiskinan, sikap apa yang lahir dari ujian Allah ini? Syukur ketika beunghar, sabar ketika miskin. Nah itu contohnya lah. Kemudian pertanyaan ketiga dari ibu yang di dalam, adi sholat teh kumaha lamun panangan heula ketika mau sujud, apakah batal? Kan tadi saya sampaikan ada 2 pendapat besar. Satu, ada yang mau sujud tuh lutut dulu kemudian tangan. 2, ada yang tangan dulu kemudian lutut. Dua-duanya sama, tidak boleh seperti menderumnya unta. Ini perbedaan fikih karena dua-duanya hadisnya ada. Saya lebih memilih menguatkan yang lutut dulu kemudian tangan. Misalkan ibu mau memilih tangan dulu kemudian lutut, sah-sah saja.
Tah, tinggal pertanyaan ke Ustad kumaha pami abdi milih anu lutut dulu kemudian tangan. Satu saat saya nggak bisa karena lututnya tadi asmur. Lalu kalau pakai tangan dulu sah tidak? Sah sholatnya, insya Allah. Itu kemudian pertanyaan keempat, poligami lain itu kaupat itu acan. Non anu kaupat teh sebelum poligami, kualitas keseimbangan. Kieu tadi mah dalam hidup itu kualitas dan kuantitas itu bab sholat ya. Saya tidak menjelaskan juga tadi. Dalam hidup kalau tadi yang saya jelaskan, sholat itu dua hal yang dinilai. Satu kuantitas, artinya banyaknya yang tidak boleh kurang dalam sholat mah. Komo pameget mah. Dua, Allah tidak hanya melihat banyaknya yang tidak boleh kurang, tapi Allah pun melihat kualitasnya. Sama kalau kita secara umum dalam hidup itu kan ada dua. Amal itu dilihat kuantitas, banyaknya. Bu, ari tiap nu seueur pasti saya belum tentu. Loba budak 12 buraong kabehanana kan enggak juga, Bu. Loba harta tapi pakai maksiat kabehanana. Makanya dua, ada kuantitas, ada kualitas. Bagaimana menyeimbangkannya? Harus diseimbangkan dengan ikhtiar kita. Contoh begini. Kalau bab sholat tadi kan, orang tidak hanya berpikir bagaimana banyak sholat. Kualitas itu akan meningkat seiring dengan keilmuan yang ia miliki. Kuantitas mah gampang, Bu, tinggal menang semangat. Jika tadi pan nu salat semangat wungkul tapi ku nabi dipiwarang dibalikan deui. Tapi kalau kualitas itu dengan ilmu. Tahu ini baik dengan ilmunya. Maka orang ngaji itu teh untuk meningkatkan bukan hanya kuantitas tapi kualitas. Lihat dalam surat Al-Mulk, Allah menciptakan mati dan hidup liyabluwakum ayyukum aksaru atau ahsanu. Nah, dalam ayat ini bukan aksaru amala, bukan yang terbanyak amalnya, tapi ahsanu amala, amal yang terbaik. Makanya mana yang harus kita kejar, mengejar kuantitas atau kualitas? Kalau melihat di sini ahsanu amala, kualitas yang terbaik dan kuantitas juga yang terbaik. Contoh, Bu, taraweh panjang tapi alus, taraweh pondok tapi butut. Ta eta kualitas jeung kuantitas bagus mah. Tapi orang masuk milih sok nu kieu, Bu. Ustad uyos pondok tapi kualitasna sae. Kan mikir teh urang mah kitu wae. Uyos suratna para rondok tapi khusuk daripada para ranjang teu. Nah, gitunya. Nya abdi ngelehan mun hoyongna kitu mah. Tapi kalau bagus mah, Bu, lihat Nabi, salatnya panjang, kualitasnya bagus. Kumanya imbangkeun satu, Bu. Orang akan seimbang kalau tahu buah dari apa yang dia dapat dari keseimbangan dua hal ini. Naon, Bu, buah yang dapat? Surga. Maka dia akan berpikir bagaimana amalnya banyak, dan bukan hanya banyak tapi amalnya kualitasnya bagus gitu. Wallahu a'lam. Yang berikutnya nukal genep kalimanya nu kalima poligami eta nu inget meta. Jadi hari poligami teh kumaha ya, data di malin jawaban, Bu, tanggapan. Yang pokok poligami itu boleh atau tidak, Bu? Kayak ibu-ibu nanyakeun teh tong ka bapak-bapak, ada bapak-bapak sih semangat. Boleh tidak, Bu? Boleh. Kalau poligami karena nafsu boleh tidak? Bu, mahnya poligami nafsuan. Gini. Istri mah lamun non ngerti mun matre wajar tidak? Wajar. Kenapa wajar? Karena fitrahnya perempuan mah dinafkahi. Lalaki tong loba protes lamun istri namprak wae. Geus bigikeun we terus sok.
Kenapa? Karena fitrah laki-laki mah bukan mencari janda kaya, tapi memberi. Masihan lelaki mah. Jeung ulah bu, ulah hitung-hitungan. Bapak-bapak ke istri mah. Belajarlah jadi suami yang baik yang mampu ihsan kepada istrinya. Kalau istrinya ngajukan ya bulanan 5 juta, pasihan 15 juta ke urang. Teu aya atuh kieu 5 juta 100.000 gitu bulan. Yang minimal aya leuwih belajar ihsan memberikan kepada istri. Tong nyebut matre boga pamajikan teh kamari geus 5 juta, ayeuna minta 2 juta. Isukna geus minta loba nungtut, memang gitu istri mah. Tapi kalau lalaki fitrahnya punten ditaati. Makanya ada hadis begini. Lamun lalaki menta sok sanajan di atas pelana layanan. Kalau lalaki menta ibu keur ngumbah wadah sekalipun keur marahong, kan ada hadisnya tuh layanan. Walaupun teu kitu-kitu teuing sebenarnya. Nya kan abdi ge teu kitu-kitu teuing, Bu. Tapi ini gambaran saking laki-laki itu harus taat. Perempuan harus taat kepada suami. Lalaki mah nafsuan, emangnya gitu lalaki mah. Fitrahnya begitu, nafsuan. Matakna yang poligami. Boleh tidak? Lain nafsualin amekan nih, Bu. Nafsu sahwatna gitunya. Beda dengan perempuan kan, laki-laki begitu. Makanya ku Allah diberi peluang. Naon, Bu? Opat. Secara pokok boleh tidak? Boleh. Tapi Allah memberikan peringatan tuh. Harus adil kan. 2 puntennya hiji ge berat tanggung jawab tuh. Puguh Bu hiji ge. Ibu nu can puguh mah abdi geus puguh. Kata Nabi begini, siapa yang menikah lebih dari 1, Bu, 2 ya, dibangkitkan dalam keadaan tak-takna dengdek sabelah. Ta eta teh Bu, matak cek pun guru mah supaya tong dek-dek opat. Ta tinggali suku kursi ge opat mah ajeg ban. Talamun 2 mah moal nyangeyang hiji. Hanya kebalik Bu, kalau motivasi baik poligami atau menikah secara umum, cing aya nikah ibadah sanes. Ari poligami ibadah sanes. Nya sama, mau kan poligami itu bagian dari nikah, ibadah. Kalau prinsip ibadah lihat motivasinya. Kalau motivasinya ngudag janda kaya untuk karaharjaan ekonomi, berarti ada niat yang salah. Kalau niat yang salah Bu, punten jadi hina satu ibadah. Kan nikah mah rek kahiji, kadua, katilu, kaopat bagi orang beriman ibadah. Kan tadi perempuan matrean salah teu? Henteu, tapi istri yang solehah moal matre. Lalaki nafsuan Bu, wajar, tapi suami atau laki-laki yang soleh dia mampu mengendalikan hawa nafsunya. Makanya nikah itu ibadah. Ketika orang alasan menikah atau poligami sekedar untuk menambah pundi-pundi ekonominya, berarti ada niat yang salah. Kalau niat yang salah mau jadi ibadah, tungtuna insya Allah bakal susah gitu. Teta itu terakhir tahun jadi itu terakhir tadi ayat pertanyaan terakhir asa aya nu kagenep apa Bu? Cunya si ibu mah abdi we emutkan nikmat Nabi Isa jeung Musa. Apakah umat sebelum Nabi yang bertauhid masuk surga? Eta MC wae pohoeun. Kade karunya terdolimi. Kan aya ayatnya ge Bu. Siapa orang-orang yang beriman, yaitu orang muslim nih, orang Yahudi, orang Nasrani kan ada ya, selama mereka beriman kepada Allah, beramal soleh, maka mereka akan masuk surga. Tentunya berdasarkan syir'atan wa minhajan, syariat yang sesuai dengan apa yang dibawa oleh nabinya masing-masing. Syariat Nabi Musa, umat Nabi Musa mengikuti Nabi Musa, Nabi Isa mengikuti juga Nabi Isa. Selama mereka taat pada Allah dan Rasulnya, beriman dan beramal soleh, Quran juga menyebutkan mereka masuk surga. Beda na punten ari Yahudi ayeuna jeung Nasrani ayeuna kumaha benten. Ini kalau umat terdahulu, umatnya Nabi Musa,
Apakah mereka masuk surga kalau bertauhid? Jelas. Quran ada dalilnya tadi. Termasuk umat Nabi Isa masuk surga karena ada Quran menegaskan baik orang Islam, Yahudi, Nasrani, umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, selama mereka beriman dan amal soleh, maka Allah menjamin tidak ada rasa takut dan tidak ada rasa sedih, mereka itu ahli surga. Al-Baqarah yang tidak salah itu ayatnya itu. Nah itu barangkali. Jadi kumalamun ayeuna aya Nabi Muhammad tapi beriman kanu itu. Beriman kepada Nabi Musa harus, tapi ketika sudah ada Nabi Muhammad, mereka wajib mengikuti Nabi yang terakhir. Itu saja. Tapi sebelum datang Nabi Muhammad, selama mereka beriman kepada nabinya, mereka juga masuk surga. Sudah jam 12 kurang, cukup barangkali. Apa yang disampaikan, mudah-mudahan apa yang disampaikan ada guna dan manfaatnya. Semoga di lain kesempatan kita dipertemukan kembali. Aku qouli hadza wa astaghfirullaha walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.